kana mumusuhan wal baghdha jeung bebenduan kebencian karakter setan mah horenganan imimiti dijieun datang ka kuarinya nama deuk nimbulkeun jeung ngamunculkeun adawah jeung bagdo. Masya Allah, setan mah kos kitu bae eta mah dek ngadu-ngadukeun bae kiai jeung kiai supaya ngadu, ustad jeung ustad supaya ngadu jeung supaya bendu, lurah jeung lurah, pejabat jeung pejabat, pemerintah jeung pemerintah. Geus beres ngararadu kepala jeung kepala kuari mah supaya ngadu antara pejabat jeung rakyat ngadu di dinya. Ya Allah, setan mah kos kitu bae, moal aya benerna setan mah. Pokokna mah karakter setan teh ti mimiti dijieun datang ka kuari, datang ka kiamat nyana mah ayyuki bainakumul adawata wal. Urang nuluykeun ayat tina ayat nu pohara jasa, nu ayat tersebut di luhur khitab ka para mukminin, ya ayyuhalladzina amanu, wahai jelema nu ariman, innamal khamru pastina ari nginum arak nu ngamabokeun, nu nutupan kana akal, ngawalah wah weuleuhkeun kana diri, seserian sorangan, senyum sorangan, ngabudah sungutna, mata beureum molotot, teu puguh pikiranana ngalayang, aya keboreuneuh pajar pamajikanana, tumpakan ku nyana. Kos kitu nu mabok mah bolon puguh jelema sehat-sehat diedan-edan ku soranganana, tangkal cau pajar bebenena, tangkepan ku nyana, kadeuleuna ku urang jariji aing mah deuleuna. Eta khomru. Sedengkeun ayeuna mah di Indonesia teh geus jadi Amerika. Mabok teh jadi ngetren di kalangan anak muda mah, naudzubillah min. Baheula mah kalangan anak muda, kuari mah geus merabah ka para pejabat. Inggris lamun negara urang pake ulin mararabok pejabat teh. Gusti Allah nu agung, nyahoan bae cenah teh kiai atuh pan baheula lurah ti baheula mararabok, nyekelan botol kadeuleu ku masyarakat bari nonton orkes baheula, lain nu kuari. Kuari mah teu pati, baheula ieu mah. Tapi masyarakat neuleuh lurah na mabok ja araraman bae, barariasa bae, geus wae atuh kararitu. Sabaraha tentara nu mabok di hareupeun masyarakat, sabaraha polisi nu mabok di hareupeun masyarakat, aju pejabat-pejabat. Ah, cenah kiai mah bohong. Bohong aing, bohong koran. Pan emang kiai maca koran, numpuk koran urut di warung dibaca ku aing. Pangangguran urut bungkus tarasi di deuleu dibaca. Ternyata dokter sedang mengecek Pemda, kumaha coba eta pegawai-pegawai, apakah air seninya terjangkit, ternyata ada sekian persen. Jadi koran teman kos gitu mah salah aing salah koran, bener aing bener koran, nu jelas bener gitu bae pokona mah. Pan cenah ngabenerkeun nagara teu ecreg, mun ecreg nyana nagara ecreg gitu bae pokona mah. Insyaallah pas gitulah ieu mabok. Menang Yahudi ngasupkeun kristenisasi di Indonesia teu jalan, angel cek nyana, lain deui jeung di negara-negara lain, tetep bae beringas bae di Indonesia mah. Can wayah dibombardir ku aing cek Amerika, lantaran masih kene teger pemikiran anak. Ah, diasupan minuman teh kuat. Masya Allah, anak muda geus rusak pikiran anak. Juga mah ustad ustad ge ngarinum arak, ustad ustad nang nginum bir ustad. Insyaallah, insyaallah. Encan deui ka kiai mah kakara ka ustad doang. Ustad nu mana ge? Ustad anu tadina lain lain masantren, ustad ge ngan julukan doang. Iya nu tadina masantren mah moal daekeun. Uy, atuh neuleuna ge geus gregeteun bangsa ti pasantren. Ya mah tadina teh sakola, aju di ustad-ustad. Anu lebaran nerbolah gitu kira-kira. Aja ulah gitu kiai lantaran di dieu loba nerbo atuh bukan saha sia. Jadi cenah kiai nu tasawuf ge rebo aing mah lain ka kiai nu tasawuf kasihan nu di dieu. Sakitu bae geus. Emang salah? Henteu, teu salah, kurang bener doang. Aduh, aduh. Nu biasana sasalaman lebaran lantaran poe Rebo embung lah moal ka Cilongok cenah aing moal silaturahmi. Henteu tah. Asal nu teu silaturahmi bae lebaranna Rebo. Emang kiai greget teh henteu tah urusannya jeung Allah jeung aing greget henteu. Tah urusannya jeung Allah atuh teu teu greget saeutik-eutik aja. Besi pajar kula greget kana lebaran Rebo atuh adik kula ge di Jogja lebaranana tatanggana tapi nyanana mah henteu. Atuh jabar Rebo atuh salah guru kula di Garut jabar Rebo atuh mah nya kula greget atuh henteu. Henteu henteu jasa dulur kula tah di Kawaron atuh Rebo nya eueuh masalah. Eueuh masalah teu greget teu naon atuh biasa bae. Eueuh eueuh greget henteu sama sekali henteu. Aduh Gusti Allah pajar greget henteu naon greget. Masing-masing beda urusannya jeung Allah. Gitu teh. Masya Allah ieu keur carita kuari ieu minuman merajalela luar biasa. Dua maisir judi. Urang mah teu nyaho lah perjudian kelas kakap di luhur teu nyaho ieu mah dihandap bae main bola bae Kiai Haji jeung Kiai Haji tarohan tolol. Main bola di TV tarohan deres tah mah nu reuneuh. Nu reuneuh pake tarohan ayo cek sia lalaki teh awewe. Tapi ulah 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 nanya ka bidan nu nga-USG. Ayo tarohan kos kitu bae tarohan. Masya Allah, Masya Allah. Jadi judi teh geus datang ka handap jasa. Ya Allah, ya Rabbi. Mana deui wal ansob arca-arca jeung patung-patung, mana deui wal azlam. Duh, Masya Allah. Ngundi-ngundi nasib melalui panah khususna umumna jeung naon bae. Supaya nasib bagus diundi eta nu kos kitu. Supaya hayang ti heula kaluarna arisan teh coba kumaha koclok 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 ngundi teh ngaranna. Atuh haram azlam teh kos kitu. Kumaha kumaha ge haram. Supaya yang ti heula abeh nasib bagus ke Mekah tahun ieu ieu lantaran ieu teh kitu. Naon aya 20-an ieu teh arisan haji. Undi we atuh undi sok deuk kumaha dikoclok apakah hendeuk make panah atuh azlam teh haram. Ih, masih. Ya Allah, ya Rabbi, azal ngundi, azal supaya nasib bagus aju diundi. Kumaha bae cara ngundi nama atuh haram. Coba diutang hitung ya, coba diutang hitung supaya usaha ieu bagus. Ayo coba. Ari baheula mah sangaran anu tulis ye so aju diasupkeun kana panah, aju panahna ditarik, geus ditarik, dilempeng mun kena kanu dimaksud bagus berarti. Tah eta teh kos kitu azlam ngaran. Azlam teh. Lah kos kitu mah hese cenah kiai ieu bae ye tulis di dieuna teh kaju diputerkeun rolet teh mah ngaranna atuh. Heuh eta kos kitu azlam kan. Aduh, Masya Allah. Eta atuh sarua bae dikoclok teu beunang. Ulah. Masya Allah. Teh eta teh rijsum min amalis syaiton bahasa naga rijsun kokotor najis min amali syaiton. Mantak fajtanibuh jauhan ku anjeun. Eta teh min amalis minum min amali syaiton, judi min amali syaiton, patung min amali syaiton, ngundi nasib azlam ngarana min amalis syaiton. Kamari tah kuari mah deuk nyaritakeun karakterna, karakter setan, tipe setan, tipikal setan. Jadi setan teh boga karakter. Jelema ge kan boga karakter masing-masing. Aya nu karakterna teh ieu teh hayangna teh ngwiridan bae. Aya nu karakterna teh hayang salat bae, karakter baragus sama tah. Aya karakter teh nya nama berpikir bae, jujur bae, karakter bagus. Aya karakter teh dek nipu bae. Ti leutik nek nipu bae nya nama teh. Karakter teh kos kitu teh tipikal. Aya karakter teh nyana teh mah mangiceupan ka awewe bangenan jasa teu kudu make pulat pelet nya mah. Eta karakter teh kos kitu ngaranna teh karakter. Nah, jeung deui aya anu karakterna teh hayangna teh judi bae, ti leutik bae koprok menangan bae. Eta karakter teh. Karakter hoki teh. Eta berkarakter, aya karakter teh politik ti leutik teh, aya karakter teh ieu teh berekonomi, aya karakter teh berbudaya, ti leutikna teh eta dideuleu karakterna. Budak ge budak ti SD kene geus kadeuleu karakterna teh. Lamun ku urang ditanya 2 kali 2 sabaraha? 4. Bener aya embe buntutna aya sabaraha? 3. Ah, karakterna lain deui bodoh ieu budak ge. Embe 3 buntutna. Oh iya angel kamu ngitung ya kos kieu mah ieu. Budak teh tah ti leutik kurang ditanya. Terus aya nu nyanyi bae ugal igel. Oh, berarti karakterna ieu kana budaya ieu budak teh. Aya anu kitu kuna nu ulis bae dan lain sebagainya geus karakter eta karakter-karakter lain. Eta kos kitu tah aya ti leutik teh kanyahoan, tipikal-tipikal teh kanyahoan. Nu mantak potensi-potensi nu aya di budak teh ya, ta eta nu kudu dipupuk mah. Potensi nu aya di budak pupuk. Mun ieu budak teh ieu politikna rada bagus, kanyahoan kok bisa politik aja. Duit bapana laleungitan bae. Lain politik mah atuh maling. Heuh bisaan malingna. Kanyahoan ti leutik teh. Masya Allah, ta eta ti leutik teh geus kanyahoan. Mantak lingkungan teh ngadidik dirina bakalna. Lamun bapana ahli politik, indungna teh politikus sarua bae, lahirlah budak kadeuleu kurang ringkak-ringkakna teh. Bu, macaan kelas-kelas internasional, macaan sejarah dan lain sebagainya. Ieu budak watakna kajen kukumaha ge kana berpolitik. Didik ku urang supaya jadi bener-bener ahli politik jang nangtungkeun jeung nanjeurkeun nagara. Lantaran negara dipimpin ku politikus-politikus bok-bok sugan bae anak urang ye rada bagus ye politikus. Jadi politikna teh tenden di lingkungan anu berpolitik, sakolakeun mengarah ka dinya jang naon ye pengganti Bung Karno kitu atuh. Nah, ti leutikna ye budak teh macaan Al-Qur'an bae hadis bae tanyana nanyana teh bangsa rurukunan bae gitu dan syarat oh ieu berarti budak ka agama ye. Ke agama ceng tanya ih sia mun geus sakola deuk ka mana ieu mondok kula mah lah sakola we henteu kula mah deuk mondok bae emang kunaon gitu loba berkat atuh beres ieu bae mondokna yang berkat doang ieu budak ge teu beres ieu mah kos kieu bae tah lempengkeun ku urang lempengkeun sia atuh deuk mondok mah mondok mah teu ulah resep kacau Ambonna ah kudu kumaha tuh lempengkeun didik di pondok pesantren sok jadi ulah naon kitu ngaranna ngahalangan arus tentang arus ulah. Lantaran eta teh ku Gusti Allah geus dibere karakter-karakter. Ta eta manusia teh kos kitu. Karakterna. Anak urang ya, anak urang lamun ditanya teh si awewe. Atuh teu kudu ditanya di deuleu bae. Anu resepna teh ka santri mun awewe teh. Anu resepna teh ieu teh kanu bangsa pungplap pengple bae. Aya nu resepna teh ka pejabat eta anak teh tah dideuleu ku urang. Tah eta teh ulah ditentang arusna sanajan dikawinkeun ka pejabat, pilihlah pejabat anu jujur. Gitu. Mun eueuh di Indonesia ka mesro ka ditu. Ka misro sugana we amis di jero mah. Tah eta teh karakter teu bisa ditentang harusna sebab janda teh bakalna kitu lemah. Namun ditentang teh lemah mun anak urang karakterna bangunna kori ieu budak. Lantaran di kamar cai ge ieu budak narik wae. Di kamar ieu budak narik wae, auzu mah ngebeten-beten. Ah, budak ieu kori ka jadi kumaha ge. Tah kurang ya. Payu asal nu bener wae supaya ka dituna deuk sanu neruskeun atuh tajwid qiraat ya. Nah, tapi jangan lain boga pikiran supaya jadi juara internasional. Lain, jang ngoboran minimal sakampungnya na, sakabupaten atau non gitu ngarasa desa, sakecamatan supaya rarapih ye makharijul hurufna tajwidna. Jadi nu lurus tah eta karakter ngaranna. Ya tipe-tipe. Nah, kuari mah deuk nyaritakeun karakter syaiton. Setan teh boga karakter. Tah ieu karakterna ieu. Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Innama ta'alian pasti berarti yuridu mengharapkan asyaiton munculkan setan nimbulkan setan ayukia ngebuktikan bainakum di antara aranjeun kabeh al adawata kana mumusuhan wal baghdha jeung bebenduan kebencian karakter setan mah horenganan imimiti dijieun datang ka kuarinya nama deuk nimbulkeun jeung ngamunculkeun adawah jeung bagdo. Masya Allah, setan mah kos kitu bae eta mah dek ngadu-ngadukeun bae kiai jeung kiai supaya ngadu, ustad jeung ustad supaya ngadu jeung supaya bendu, lurah jeung lurah, pejabat jeung pejabat, pemerintah jeung pemerintah. Geus beres ngararadu kepala jeung kepala kuari mah supaya ngadu antara pejabat jeung rakyat ngadu di dinya. Ya Allah, setan mah kos kitu bae, moal aya benerna setan mah. Pokokna mah karakter setan teh ti mimiti dijieun datang ka kuari datang ka kiamat nya nama ayyuki bainakumul adawata wal bagdo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiai ieu ndek lebaran poe naon? Poe Salasa. Di mana dasar ngitung aing mah boga keyakinan. Ayo ngajakan ka teu ngajak aing ngabejakeun doang milu hayu teu kajeun aing mah aing bae lantaran ngaji. Geus percaya ka ilmu na ngadekeman teh tanah ngaji milu los, teu percaya los tuh masalah. Lain cenah kiai anu mah perlu atuh kajeun. Pan cenah kiai mah bisa kos kiai emang mang kiai itu mah sok ngomongkeun kiai bae. Jurig tah jurig tah jurig. Jurig tah nu datang teh tah jurig setan eta. Teh eta teh nyana teh keur kaasupan setan. Sebab nyana nu ngadu-ngadu ada watawal bagdo. Kitu teh teh. Masya Allah, nempel ka jelema ai setan mah teu teu ngabungkeuleuk atuh mun ngabungkeuleuk mah atuh kurang. Teu nyaho sia aing geus belajar di Bogor. Naon ngurusan tales. Mun kadeuleu setan atuh loba nu gelut teu kadeuleu nempel. Tek. Kos kitu. Tah jadi diadu-adukeun adawa tawal bagdo, Masya Allah. Eta karakter setan kos kitu. Tak nempel di partai Golkar, nempel di ka di PDI, ngadu Golkar jeung PDI teh kotrek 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 kotrek. Ribut ada wal bagdo. Partai Golkar jeung PDI ribut ada wal bagdo. Tentu boro-boro eta urusan partai, urusan pasantren bae ge ribut. Kiai jeung kiai ribut. Ya Allah. Manteke macam-macam ke lebaran kamari mah. Kiai poe naon lebaran? Salasa. Geus kula ge dek nuturkeun kiai mangga. Aya jelema nu teu wauh. Teu wau tapi ngaji ka dieu. Kiai lebaran poe naon? Salasa. Gas, urang Salasa. Pokona urang ngajina ge di kiai. Kukumaha ge kiai, pokona mah tuturkeun. Geus cenah mah Salasa we geus pokona mah. Urang lembur rek Salasa rek Rebo pokona mah Salasa we. Geus tuturkeun kiai. Beres. Aya nu kieu. Ai kiai Cilongok poe naon? Saha lebaran Salasa, urang mah Rebo. Pan kunaon gitu, pokona Rebo. Lamun kiai si Cilongok Rebo, Salasa urang mah. Kitu we pokona mah. Pokona aing mah malakur bae jeung kiai Cilongok geus pokona mah. Mun nyana Rebo, aing Salasa. Mun nyana Salasa, aing Rebo. Jurig da kos kitu. Sanajan udeng-udengna gede jurig da nu kos kitu. Beneran aing mah lain lalaga. Ja Salasa jeung Rebo mah pada-pada boga patokan. Ulah silih salahkeun ulah. Sebab tah mah boga keyakinan jeung boga ilmu masing-masing. Tah nu kos kitu nu salah mah tah. Ai kiai Cilongok poe naon? Poe Salasa. Rebo aing mah. Bejakeun ka masyarakat Rebo. Lamun kiai Cilongok Rebo, Salasa. Urget jasa cenah aing mah ka kiai Cilongok. Eta kajen teuing udeng-udengna gede, jurig teh. Engke mah mun kapanggih jeung kiai kos kitu, kiai jurig. Ji Rebo jeung Salasa mah boga-boga patokan ulah silih omongkeun, kula ngomongkeun henteu. Ji atuh kula mah geus hisab ngaji baheulana. Sok besi endek nyaritakeun nanyakeun hisab atuh datang. Ulah ngocomang di tukang bae tampiling saku aing. Ji atuh sia endek Rebo atuh los ka ditu Rebo ru'yat. Nu bener ru'yatna apa kudu kos kitu teh teh ru'yat nu aslina dina fikih tinggal di araraji bae. Tinggal di araraji apakah isbat teh kudu kos kitu teh teh aji atuh kitabna. Isbat teh kudu kos kitu bejakeun ka pamarentah kitu apa lain. Lamun aya anu ru'yat teh lah di luar kalangannya nah kemudian henteu ditarima apakah kudu kumaha teh. Tanyakeun coba ka kiai, ru'yat teh kudu kitu apa henteu pemerintah teh. Mun aya nu ru'yat misalna aya nu neuleuh di dieu bebeja ka pemerintah teu ditarima, neuleuh jasa aing mah limaan neuleuh nage haji teu ditarima deuk kumaha. Apakah kudu terus bae sidang sakumaha DPR? Kudu kitu apa henteu tinggal dibaca bae eta bae. Da kula mah jelema dhaif elmuna, tinggal coba disurahkeun dina kitab fikihna kudu kitu apa henteu. Coba ayo. Lamun emang kudu kitu nyieun deui kitabna. Tek-tek ceuli aing mun kudu kos kitu. Lain kudu kitu ja. Lain kudu kos kitu. Jepan cenah kiai marah amat. Emang aing mah sakapeung waktu marah puguh. Boro-boro ka sia aing mah. Ka anak aing ge dijiwir-jiwir bae. Ka anak mah. Tah eta kos kitu tah caritana. Geus eueuh nu salah nu bener. Aing doang nu bener mah. Ah cenah teh mah ego, sekali-sekali lah ego lah. Ayo lamun urang nyaritakeun omongan baheula ieu, nyaritakeun aki-aki baheula, guru urang nu baheula. Guru urang nu baheula ieu ahli-ahli, ahli-ahli hisab teh ngomong kieu ye, kolot urang guru urang. Coba ge tanyakeun ka kolot-kolot urang anu umurna geus 80 tahun ka ditu. Ari tanggal mah budak, tanggal 1 kadeuleuna ku lauk, tanggal 2 kadeuleuna ku manuk, mata sia moal kadeuleu, tanggal 3 kadeuleuna ku mengkeluk, ku beungeut sia ka mengkeluk ngaranna. Ari ieu mah tanggal 2 geus sagede. Kumaha eta? Nah, matak nu poe Rebo teh di deuleu. Hei, Bang, mana bulan? Mana? Wah, langsung makan. Kumaha sih? Tah, mantak geus bae berbagai keyakinan-keyakinan ulah silih omongkeun urang ulah kitu kapropagasi ku tangkorak setan. Ngadukeun akhirna. Geus kiai anu mah anu kiai anu anu kiai ngomong-ngomongkeun. Geus pokona mah aing mah musuh jeung kiai anu mah. Eta gara-gara nyana tah. Ieu lah innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal bagdo. Cek ulama atuh nu poe Rebo hayu atuh boga keyakinan Rebo. Nu boga salah sayu boga keyakinan salah sayu. Masalah geus ulah sok digede-gedekeun keur mah nagara keur ajur kieu kiaina alala ajur deui. Geus ulah nano teu jeung aing moal ka Cilongok ja lebaran Rebo. Emang aya nu dicarekan ku aing ja eueuh ngan udah tampiling doang aya ge. Ja eueuh Masya Allah. Tah ieu keterbatasan SDM urang. Eueuh masalah tah urusan ibadah. Ai urusan salah sajeng meroboh dimasalahkeun, ai anaknya nu teu puasa teu dimasalahkeun. Lebaran teu puasa henteu. Eta nu dimasalahkeun. Masyaallah aya nu ngoncian masjid bae. Ngadada kiai meuli kunci. Pohara dirantai tukang hareup ulah poe Salasa cek nya teh. Aduh aing seuri we kos kararitu amat teh si kiai. Jakulama di masjid di dia dibejakeun ka masyarakat besi yakin ka hitungan kula ieu Salasa. Besi teu yakin besi aya nu neuk lebaran Perbo pake deui ieu masjid sebab lain nu kula nu Allah los. Atuh mantak raon si kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Tah ieu teh hararese jasa tah hayang lempeng tah hayang lempeng teh lempeng hese jasa. Masya Allah. Pohara iyalah innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal bagus tapi di dieu mah keur nyaritakeun fil khamri wal maisir sebab arak jeung judi. Ah iyalah setan teh kitu ayyuqi'a bainakumul adawata wal lain di dinya bae ieu mah keur kabeneran turusna keur nyaritakeun khamri wal maisir. Nah kuari dituluykeun diteruskeun nyaritakeun karakter setan. Padahal di luar eta ge atuh kitu bae setan mah. Di luar khamri wal maisir ge kitu bae. Mandek wayahna kuari urang sapuk deui di lembur, nu tadina Perbo, nu tadina poe Salasa sasalaman deui. Ulah yang masalah tuh kumaha mun kabawa paeh, mah nya ustad teu nanya gara-gara lebaran beda. Bawa modar ku ustad coba eta kira-kira tuh. Nah, aya nu kieu tapi ai aing sebenarnya ajina mah ka Cilongok geus ngadenge ti mimiti ge puasa teh poe Salasa. Ngan pan aing teh ieu teh di kucuran dana bos. Aing mun kadenge rebo pan besi eueuh. Eta doang tah aing mempertahankan eta lumayan tah. Geus berak rebo bae. Bos ngamuk engke. Teu beres teh. Kiai tolol tah bos gitu. Aya nu kieu bae, ye pan urang mah mui deuleu mui kakasia mui di kecamatan ge menghormati kakasia. Henteu pan aya kula mah percayana ka Cilongok salah lah atuh Cilongok mah Cilongok bae. Kakasia tah hormati tah pan mui nyana. Mui engke nyana diturunkeun. Geus tuturkeun ka kasia bae geus. Cek mana ge kitu atuh geus lah. Jadi berarti ibadahna nuturkeun mui. Modar tas ya kayak di akhiratna. Ya ibadah mah ulah kos kitu. Ibadah mah ulah kos kitu, ibadah mah keyakinan. Komo lamun kieu ye, hiji jelema kula mah ngan sakadar ngabahas doang. Hiji jelema belajar zikir di kiai anu, haju kiai anu poe Salasa, nyana poe Rebo, moal menang paet putus di daerah torekat kos kitu. Putus bae geus. Moal jadi boro-boro jadi wali jadi solihin ge mus moal jasa. Sebab naon nyana ditungtun yakin pan torekat mah lain nungtun ilmu pikih, nungtun ilmu yakin. Urang kieu bae ge ngaji nuturkeun ahli torekat bakal boga yakin, tapi ketika teu akur moal boga yakin. Pingplan, menteng ke masyarakat ge lah urang-urang ngaji ka nyana lah kunaon nyana mah lebaran Rebo pak. Eta kos itu di lembur teh tah jeung ngaji ge atuh ada rek henteu ke masyarakat teh. Sebab teu boga yakin. Mun aya hiji jelema guru zikir, guruna Rebo misalnya ieu mah keur jadi terbo, nyana Salasa moal moal boga faed. Putus dina torekat mah. Pan torekat mah lain nungtun ilmu fikih, lain nungtun ilmu fikih, lain nungtun ilmu alat, lain ilmu ma'ani, nungtun ilmu yakin. Kudu akur bae jeung guru teh. Tanyakeun guru urang, poe naon guru urang? Geus, aing yakin. Sebab nyana mah atuh geus nu ngitung-ngitung-ngitungna leuwih sieunan guru tibatan halayak rame ka Gusti Allah. Sebab nyana mah anu selalu jeung Gusti Allah. Ieu mah keur carita ahli tarekat, ieu mah lain. Ieu mah keur carita ahli tarekat. Leuwih sieunan nyana ka Gusti Allah sebab nyana mah perhitunganna dibulak dibalik dibulak dibalik dibulak dibalik. Aya muridna nu teu akur, eueuh masalah ngan putus di perjalanan moal boga faed. Boro-boro jadi wali jadi solihin ge henteu kecuali gantinya nana Muhammad Solihin. Salah tah mah tuh. Tuh kos kitu teh. Geus urang gua mah ulah silih salahkeun kahareupna besi aya deui ulah jadi masalah. Ieu mah ibadah berbagai keyakinan. Sebab ahli falak mah kabeh ge ahli falak ngitung teh 2 darjah leuwih hampir 3 darjah. Nu ngitung falak 1 darjah setengah dikaburkeun tah maka jeung kuku. Nu ngaran falak di Sabang sampai Merauke 2 darjah setengah leuwih wabehan sulamah kecuali lain sulam buatan Yahudi anu rumusna nu eueuh di otak urang aya di otak Yahudi. Atuh deuk naon mah make nu kos kitu. Hiji bae kitab buatan ulama titik. Geus bae percaya jasa ka ulama geus tuturkeun sakitu beres. Atau jadi khotib dong teu naon salat. Kartin teu khotib bakal syukur mituturan. Khotib bah tukang khutbah ulah salat geus batur salat perbonyana diuk we ngarokok. Beres aingan ha enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampura sebenarnya mah kula mah teu sungguh salat teh nya. Geus jadi khotib doang ye nya. Oh masalah. Ngimaman utulah jauh di kitab lagi lebaran 2 kali. Pangnangankeun coba. Atuh lebaran 2 kali wa yusanu salatul id. Maroten jauh. Sekali lebaran jangan sekali. Geus ulah sok bingung-bingung nu dititah sakali sakali bae. Ulah sok haju nyieun hancengan deui. Kula mah poe Salasa, puasa kula mah lebaranna poe Salasa, salatna poe Salasa. Geus lamun kula dititah imat neangan deui nu rebo mah kitu bae si tegas. Ieu mah eta si hayang nanon nanon nanon. Ah, geus ka kaambe ku ceuli aing ge lah pokona. Jadi teu konsisten. Anu rebo rebo bae geus ulah ngomongkeun jore ulah naon komo teh keur puasa keneh. Geus salah-salah kula mah perbo, dititah jadi imam teu bisa kula mah rebo geus titik bae kula mah neuk bukana jeung lebaranna perbo titik. Besi imam mah Salasa, neangan nu poe Salasa, nyana ngeunaheun, urangna ngeunaheun. Jadi boga keyakinan, geus ngeunaheun eta nu pingplan tah, bangsa kiai bayaran tah teh. Bangsa kiai 08 tah mah tah. Atuh angkutan kota pasar Kemis. Teu boga keyakinan jadi mingplankeun. Atuh lamun boga keyakinan mah, mang kula mah lebaranna poe Salasa, geus deuk khutbahna poe Salasa, salatna poe Salasa, besi mah mang perbo di masjid di ditu. Teangan nu perbo ulah aya nanaon nya, kula-kula nyana-nyana beres kan? Nyana neangan. Ieu mah kieu sih. Perbo engke atuh kula engke ka ditu nya. Engke kula mah di dieu Rebo Salasa, engke kula ge ngawotapan we di ditu. Emang itu sebar itu tanah. Ah, geus kiai nu lain ibadah mah geus itu jasa geus kanyahoan jasa ku aing sorban tinggal sorban lah pokona. Eta lah setan innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Di mana ieu fil khamri wal maisir. Nomor kahiji, nomor kaduana wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalah. Setan di samping nimbulkeun adawat wal bagdo terhadap halayak rame manusia berbagai lapisan masyarakat timimiti kelas kakap tepikeun ka kelas teri diadu-adukeun supaya timbul demonstrasi-demonstrasi. Nah, ieu deui setan nambahan wa yasuddakum an dzikrillah, nutupan nahanan ngahalangan setan ka aranjeun kabeh teh An dzikrillahi wa anis salat, tina zikir ka Allah jeung tina salat. Jelema nu mabok, jelema nu judi dihalangan ku setan, moal daekeun zikir ka Gusti Allah, moal daekeun salat ka Gusti Allah. Mana coba pemabok jeung pejudi nu salat? Moal aya. Mana pemabok jeung pejudi anu zikir ka Allah? Moal aya. Setan. Jadi berarti atuh setan teh di dieu teh nimbulkeun dua masalah kamapasidan. Hiji mapasidi dunyawiyah, nomor kedua mapasidi diniyah. Mapasidi dunyawiyah ieu adalah bagdo jeung adawa-adawa jeung bagdo datang ka gerlut jelema. Kiai jeung kiai teu beres silih omongkeun, ustad jeung ustad silih omongkeun, akhirna mah pengikut jeung pengikutna ribut. Nah, ieu lah urusan dunia, urusan agama. Na ieu wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalah, dihalangan ku setan tina zikir ka Gusti Allah jeung salat teu daekeun bae. Pokona mah ahli mabok, ahli judi jeung sajabana zikir ka Allah, salat ka Gusti Allah lantaran setan. Jadi kerugianana dua, dunia jeung akhirat. Mabok ieu mah anu sok dicaritakeun teh, ieu nu sok dicaritakeun ku para ulama, ku para kiai dina berbagai kitab. Baheula di Bani Israil aya hiji kiai ngaranna Kiai Barsiso, anu manehanana teh ibadah geus 220 tahun teu pernah kaluar-luar, boga santrina teh puluhan ribu, anu geus bisa hiber 60.000 santrinya, anu geus bisa kakalayangan di awang-awang 60.000. Encan nu sejen mah anu kakarak ngaji amil jurumiyah mah beuh tah mah ambualayah pabalatak. Ieu mah nu geus bisa awang-awang 60.000, datang ke malaikat, ke malaikat sabiwir hiji langit ka hiji, datang ke langit ka tujuh teh nyaritakeun keistimewaan Ki Barsiso. Unggal poe amalna teh naik ka luhur diiring-iring ku malaikat. Datang ka iblis di handapeun tangkal caringin ngalamun. Geus ai runtuh runtung geus. Kan bangun sekean deui ya tetangga saya. Ditereup aya sekena hiji. Nya siki seke naon karang-karana caringin. Ragaji habek. Cek iblis teh Barsiso hebat-hebat teuing. Muridna kakalayangan di awang-awang nu sejen, buncan murid nu sejen, Masya Allah puluhan ribu. Cek setan, aing hayang nyawa di mana alamatna eta Barsiso teh. Datang nyana make udeng-udeng ngaleuwihan ti Ki Barsiso gedena. Jubahna Ki Barsiso make hiji, nyana make dua. Aju sorban ka dieu, Ki Barsiso mangan saukur datang ka cangkeng, nyana mah datang ka handap ka dieu. Oh, gede jasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Ki Barsiso ti mana? Abdi ti tebih cenah. Aya naon? Ah, hayang ngiring ibadah we sareng mama di dieu. Kabita abdi mah ku mama di mana-mana muridna aya. Aju abdi marek di dieu we ibadah, mun aya pagah keuneun atuh ku kiai di magahan atuh abdi rek magahan. Aya tuh. Dipasingkeun ku nyata budak nu leutik we pagahannya, cek nya teh ke lamun kadeuleu bagus ke naik naik naik. Waduh, luar biasa bagahan ngaji eta setan teh. Waduh, bisaan jasa tuh magahan ngaji ge kadang-kadang di pendopo magahan ngaji jeung Ki Pudoli. Kadang-kadang di balai desa magahan ngaji kecamatan ya, anu bangsa leueur we gitu magahan ngaji. Aya nu teu leueur mah teu. Geus kitu tah terus we nyana magahan ngaji insyaallah. Waktu di masjidna pernah eta iblis teh 3 poe 3 peuting teu balik. Cek Ki Barsiso teh pohara amat ieu tamu ibadahna ja aing ge aing asana itu balik-balik mah teu kuat. Laju pas menang 3 poe teh diajak dahar. Yuk urang dahar kayu. Henteu, abdi mah moal dahar. Pan Abdi mah lamun keur ibadah cak setan teh geus teu hayang dahar teu hayang naon. Wih. Cek ibadah seseparah ieu mah. Wah, ieu mah. Penting diajak besi erek sare disadiakeun di ditu di kamar aya di hareup atau arek di tukang. Abdi mah tos sababaraha bulan teu sare lantaran nikmat jasa ibadah. Wih. Cek ibadah si soe. Wah, hati aing ge ieu aing. Aing kudu teu sare mah jeung teu dahar teu kuat. Ditanya nu bebeneran anak ieu kumaha ieu bisa jadi ki abdi mah kuari teh nikmat jasa ibadah teh ninggalkeun dahar jeung nginum jeung ninggalkeun sare. Cak kibar sesok kula ge ieu kula ieu waya dahar mah dahar waya sare mah sare mana waya ka pamajikan ja biasa ka pamajikan kok ieu mah kuat amat bogakan nikmatan kula ngeunaheun jasa ternyata teu dahar teu nginum teu sare teh ibadah teh ngeunah. Waduh cak kibar sesok aing eleh aing eleh ku jelema ieu puara ieu jelema. Ayo dideketan dideketan ke ke ieu bisa ngeunah kieu mimitina kumaha emang mimitina kumaha mimitina mah tadina kula teh maksiat ka Gusti sanggeus maksiat aju tobat tah jadi asal inget ka maksiat istighfar asal inget ka maksiat datang ka ngeunaheun ku ari teh. Mantak cek kula teh jelema saha bae nu teu pernah maksiat tadina ibadah moal ngeunaheun tetep kudu maksiat heula memehna. Eta nasihat pan eta kos nu bener jasa kadengena ku ceuli urang teh kaharti pan ku kula ieu manggih nikmat jeung lazat teh baheula na teh ieu teh osok zina baheula teh sok judi sok mabok kuari tak tobat. Asal inget kadinya ngebiri gidig asal inget kadinya ngebiri gidig nu mantak geus teu hayang asal inget we kadinya ta tobat kula teu hayang dahar asal inget we kadinya teu hayang sare nu mantak kuari teu sare teu dahar teh inget we kadinya ta timbul we lazat ngilaheun seakan-akan Allah aya di hareupeun. Widih cak kibar siso ngelehkeun guru aing mah guru aing ge teu pernah kos kieu dongeng mah. Terus ngobrol deui kula atuh hayang coba atuh kumaha teh supaya nikmat. Eueuh masalah sakeuna teh. Nu penting mah atuh asal mun daek atuh maksiat bae heula, zina bae zina heula atuh kiai. Ih, cek kibar sesuatu zina mah kabae embung atuh. Ngabunuh bae budak bae atuh, budak leutik bae bunuh. Jadi engke aya inget-ingetan. Ih, embung. Anu paling ringan mah mabok. Mabok makan teu ngarugikeun sasaha. Ngarugikeun batur henteu ngan sorangan doang. Tah asal geus urang mabok engke ge karasa urang walah wah weuh tah engke urang cager urang teh jadi kaduhung tobat ti dinya. Pikiran ku kibar siso hayang ngeunaheun ibadah jadi kudu dosa heula nya. Bener oge. Atuh emang setan teh barang kibar siso asup teh ka imah atuh nya asup deh ka jero. Cut. Ngotrek-ngotrek di jero hate. Ya atuh lamun teu maksiat teh mana aya ibadah ngeunaheun tetep ya kudu maksiat heula. Teh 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 nya teh di jero hate. Terus we ngabisik-bisikin. Ya atuh lamun teu sanggup zina jeung teu sanggup ngabunuh mah paling ringan ya mabok lah. Tah aju cek hatena teh ka mana meuli mah. Itu di dieu tah lurus jalan pengkolan di dinya kan aya warung. Cewek deh di teu nu dagang ge di dinya tuh. Urang Subang bangun aya teh di dieu. Menor teh di dinya. Tah eta bae di dinya. Kena bisikan setan kibar siso. Langsung we nya teh tas magrib teh nguluyur teh ka warung aya bener. Langsung nya meuli minuman bener awewe di dinya nu ngaladenana ge. Biasa minuman mah nu ngaladenana ge emang awewe wae ti baheula ge datang ka kuari. Langsung ditenggak lek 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 lek. Wah, oi dunia milikku. Wah, cak kibar siso. Yo, mantap. Nah, kulantarannya atuh mabok. Wah, tidak ada raja kecuali saya. Saya ini raja, koang-koang merenceknya. Geus bae keur mabok atuh ngaranna ge. Aya eta pelayanan teh. Nah, ini makanan gua, gua kan raja. Ceknya udah buka rokmu. Nih kok raja, ih saya kan raja, ntar gua bayar berapa saja pokoknya. Pengen berapa kamu? Dibayar nanti, jubahku masih gede. Jore mah tungtung eta budak. Mabok rak itu ka jubah-jubah. Buka androk, buka androk, dibuka androk. Nah, dalemannya buka. Oh. Waktu dek kabur teu bisa awewe dek di zina. Punya tek begitu beres di zina, jol salakina. Ye, goblok beri jelema ngazinahan pamajikan aing, hah? Teu beres ieu mah ieu. Terus dicarekan ku salakina, begitu dicarekan gelut, mubabok jeung salakina, aya peso dibunuh ku nyana, bret salakina. Beres kan? Nya mabok, nya zina, nya ngabunuh. Sekibar siswa. Aduh, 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 aduh. Iblis badi dinya bae terus, terus, terus. Tenggak lagi. Cek setan lagi. Belum seberapa. Itu kan baru satu sloki. Tambah lagi. Lok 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 lok. Itu setan ngerahkeun masyarakat. Woi, ulah tenang-tenang di warung. Aya nu mabok. Perzinahan terjadi, pembunuhan terjadi, kok masyarakat cicing bae? Setan teh kos kitu provokator. Masya Allah, atuh kadarinya masyarakat pemuda-pemuda tuh, ya bener ieu mah. Awewe ngaku bener di sini, bener. Aya dibunuh salaki kula lantaran nyanana tadina gelut dibunuh aya peso kapiheulaan salaki kula. Waktu ditewak kibar situ, blek diadili lantaran boga gitu kesalahan ngazinahan jeung ngabunuh dipancung kibar situ. Dipancung kieu bae kanyahoan dek dibunuh kibar siswa teh keputusanana lantaran membunuh jelema nu gabunuh mesti bunuh deh. Kieu pancung kieu jol setan datang deui. Kiai kumaha ku ari? Duh gara-gara sia. Aing bisa kos kieu cek keur ngeunah-ngeunah aing magahan ngaji ibadah. Kos kieu ulah kanyalakeun cek setan teh. Tenang bae heulana. Nah, tenang-tenang aing keputusan nepen ieu. Dibunuh cek nya gara-gara sia geus aing mah tobat bae ka Gusti Allah. Kan sasarana hayang ngeunaheun ibadah. Atuh jadi boro-boro ngeunaheun cek nya teh. Aing dibunuh kieu. Saeutik deui. Asal geus loba tobat, sok tobat terus, tobat terus, tobat terus, tobat terus. Cek nya teh terus coba ge sujud ge ka kula ge sujud. Kumaha sujudna cek nya nawan aing dipancung. Geus teu kudu dipancung, teu kudu ku kumaha sujud mah bisa bae ku mata bae isarah. Sujud bae gerak ge. Bakal ngeunaheun ge ibadah teh lantaran pan kula guru maneh. Geus ayeuna mah sujud bae geus ka guru kuari mah ieu. Aing maneh teh saha? Ieu teh kula teh setan. Tapi setan geus jadi wali. Eh setan jadi wali. Geus pokona mah kuari mah sujud, geus geus sujud gere ge. Sujud. Ieu keur ngarasakeun nyeri cenah awak ieu nya teh asana teu kudu ditembak, teu kudu dibacok ke paeh ieu mah ieu. Sakarat cenah. Heuh geus geus sujud bae ge ngeunaheun ge. Hayu geus geus sujud, geus sujud. Kicep bae jeung isarah, kicep jeung isarah nyana bahwa eta teh pangeran disujudan truk hos pae. Na'udzubillah min mantak ulah sok agul ku ilmu, ulah agung ku pangaruh, ulah agung ku mulya. Contoh kibar siso, Masya Allah. Nah ieu naon ieu? Naon ieu? Ieu tah innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah. Ngahalangan tina zikir ka Allah jeung tina salat. Jelema nu mabok mah sanajan zikir ge tah mah eueuh di jero hate, aya nangan disungut doang. Sanajan nyana salat eueuh di jero hate, tah mah ngan saukur zahirna doang. Jelema mabok mah moal beres kajen ku kumaha ge. Wayana sakitu awas hati-hati khomri jeung maisir. Judi jeung mabok, mabok jeung judi. Deuh nu kuari ambalayah jasa mabok jeung judi. Urang mah urang we keur ngabahas di dieu balik bae ka imah pengkolan Bitung nu mabok. Pengkolan Cikupa nu keur mabok. Di Pasar Kemis nu mabok. Kadena ge lain orang Pasar Kemis, orang Lampung. Orang Pasar Kemis mah nurutan doang. Aju ke belah dina jualan. Ya Allah ya Rabbi, nu judi terus bae geus puguh remi, geus puguh gaple, geus puguh main bola sodok, biliar dan lain sebagainya. Naik deui ka luhur. Wah, judi-judi kelas kakap. Moal eureun, emang mabok bakal eureun, disuplai ku Amerika ka dieu. Disuplai ku Amerika ku Yahudi teh titah marabok. Geus aya kerjasama jeung pemerintahan urang emang kumaha gitu. Geus geus moal bisa beres lantaran emang dek dihancurkeun karakter bagusna, dek dihancurkeun budaya baikna di Indonesia teh, dek dihancurkeun ku Yahudi nu bakal engkena dek diyahudikeun, dek dikristenkeun ieu teh negara urang teh. Ngan hese bae lantaran loba nu lillahi ta'ala nyana resepeun jasa Yahudi mah mun aya di bawah naungan naungan yayasan, tapi tah model pasantren-pasantren salaf gergeten jasa. Sebab kekuatan-kekuatan bangsa jeung umat ya timbul ti pasantren. Nu geus teu bisa disogok-sogok. Anu lebaranna mun rebo-rebo bae. Salasa-salasa bae. Henteu nya rebo nya Salasa. Eta kos kitu, Bang. Atuh mama kiai lebaran naon? Salasa, alhamdulillah. Urang kapanggih jeung rebo, kiai rebo. Ih kumaha sih kiai kos kiai? Di Salasa aya umat, di Rebo aya ieu tah lumayan. Insyaallah alhamdulillah. Salahna nurutkeun cek manusia tapi geura paeh eta kiai. Geura paeh. Nah bakal kumaha engke di hareupeun Allah tanggung jawab dirina ka Gusti Allah. Lamun ibadah henteu berkeyakinan kos kitu. Ta eta teh salah kos kitu, yakinkeun ulah karena MUI, ulah karena yayasan, ulah karena bos. Yakin ru'yat titik, yakin hisab imkan ru'yat titik. Eta kakarak ibadah. Ketika urang engke di sidang ku Gusti Allah, ayo Uci, maju. Siap. Lebaran poe naon? Selasa. Atas dasar apa? Hitungan dina kitab Sulamun Nainin, kulang hitung 2 darjah 0,9. Apa bisa dipertanggungjawabkan? Ki Mansurna hudangkeun atuh Gusti. Nu nyieun kitabna. Aya nyana pendek leutik oke udang-udang. Aya naon ye? Ieu tanggung jawab. Coba ngitungna heula beusi salah. Sok. Kutrek kotrek kutrek kotrek kutrek. Ja bener cenah ngitungna. Tanggung jawab. Imkanur ru'yat. Anna hada imkanur ru'yat darjatani paksaro. Ieu meunang sabaraha? 2,9. Bener Gusti. Haja Uci dan kawan-kawan surga. Hehehe, deuk kumaha atuh. Masya Allah. Kiai, lebaran hari apa? Rabu. Berdasarkan ru'yat. Bener atau ru'yat? Bener atau tidak bener kulama ngadengekeun di televisi. Itu bae pokona mah geus. Aja percaya, percaya kulama lantaran nyana teh kapan diberi mandat ku nagara. Bener, bener berdasarkan ru'yat. Pokona mah kulama rebo berdasarkan ru'yat. Coba panggil nu ru'yatna. Tah, bener maneh ieu ru'yatna bener. Waktu ru'yat bulan teu gadeuleu. Halangan. Serius ya kumaha serius? Nu sebenarnya mah emang salah sebenarnya mah. Cek ngan haju direbokeun bae lah. Kitu bae pokona mah. Ah, ieu salah. Kulama teu nyaho salah cak masyarakat jeung cak kiai. Penting bakalan lantaran kulama hirup di negara, kemudian negara ngayakeun badan hisab, badan ru'yat. Nah, kulama ngadayakeun televisi jacak dina pikir, dengekeun informasi pemerintah, kula nuturkeun pemerintah. Sorga nama. Tinggal nu ieu neraka jahanam. Iya iya. Pan cenah kiai nyaho salah atuh nyaho jasa. Emang kumaha? Tanggal 17 Ramadan aya nuzulul Quran di Yogyakarta di pesantren Adukula, pesantren Aji Mahasiswa Al Muhsin. Anu ceramahna tokoh daripada NU di dinya. Ieu mah keur pada NU ya Muhammadiyah kan? Mun Muhammadiyah usir. Aing pajar Muhammadiyah puguh. Aduh. Geus masalah geus aing mah Muhammadiyah kang bangsa Kangjeng Nabi Muhammad tapina. Lain kang bangsa organisasi Muhammadiyah. Nah, kumaha teh ceritana? Nyeritakeun urusan nuzulul Quran, ujung-ujungnya cek nyana siapa yang ikut NU lebaran hari Rabu dan siapa yang akan ikut Muhammadiyah lebaran hari Selasa eta tanggal 17 Ramadan. Masa sih kos kitu ceramah? Nu antak telepon ka kula, kok kiai begini katanya Ka Haji ini ceramahnya. Ah, kiai bangsat eta kos kitu. Ini kan kiai kita, kiai NU. NU-nya bukan NU yang Gus Dur tuh mah. NU-nya yang NU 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 mau dibejakeun lah ku aing lah. Tuh, kan kos kitu tuh. Tanggal 17 Ramadan geus ngomong kos kitu. Siapa yang ikut NU lebaran Rabu dan siapa yang ikut Muhammadiyah lebaran Selasa. Jauh melung ti mana-mana encan rukyat can naon geus nganyatakeun kos kitu. Berarti geus dikondisikan lebaran menurut pemerintah dasar pengelolaan NU harus hari Rabu. Dek rukyat dek henteu. Ayo, henteu kumaha? Je. Sababaraha poe deui ka lebaran, malam Minggu aya tamu ti Jakarta sampai jam 12 peuting moal bejakeun ngaranna. Dahar jeung kula dongeng nyana, kiai pemerintah akan Rabu. Pemerintah akan Rabu, kiai tetep Selasa. Cak nyana saya juga Selasa. Pejabat luhur yo, pejabat luhur. Luhur be pokona punsrot be pokona mah. Beneran nih mah lain lalagaan. Kayak bisa dipanggil jelema ngan moal dibejakeun ngaranna. Kok bisa kitu teh? Kieu cenah kiai ta Muhammadiyah dan NU. NU tetap memaksakan akan hari Rabu, rukyat atau tidak rukyat. Salahnya nak. Salah kula, benernya nak, bener kula. Nyana ngomong di hareupeun kula tas dahar, duaan bae. Akan Rabu pemerintah dikelola oleh NU kieu di luhur teh keur teu beres jasa. Urang lebaran poe Salasa, malam Minggu nya ka dieu, Minggu, Senin, Selasa, 2 hari deui ka lebaran. Geus dinyatakeun lebaran pemerintah akan hari Rabu, rukyat atau tidak rukyat. Deuk kumaha sih? Ku kula dibukakeun we ieu mah pada urang na bae ieu mah ulah bebeja kasasaan ke di itu kieu deui. Ieu mah keur carita pan ieu mah ibadah. Ulah dibawa-bawa ka mana? Kula mangan sakadar nganyatakeun sing yakin sia ibadah tah berdasarkeun kos kitu dongeng-dongengna. Masya Allah, dongeng nu katilu deui. Dongeng nu katilu, pejabat di Kabupaten Tangerang jeung pejabat di Kabupaten Serang. Deket jasa nyari jeung bupati, nanya ka kula. Eta teh poe naon eta? Ya Senin, berarti sapoe deui ka lebaran. Ngomong jeung kula Senin. Kiai poe naon lebaran Salasa? Berdasarkeun hisab. Bapak oge cenah geus Salasa bae, pemerintah mah deuk Rebo. Pan pemerintah mah rukyat, tapi deuk direbokeun bae. Henteu kumaha? Henteu kumaha kurang kumaha coba nu datang ka ceuli aing. Aing teh pan orang NU. Ngan eueuh tulisanana di NU. Kantor teu boga naon teu boga pan aing mah. Tapi aing orang NU lain orang Muhammadiyah. Cirina NU make kunut aing. Jeung usoli. Tah, kerasa ku sia nu lebaran poe Rebo. Ulah dibejakeun ka saha ka kiai di dieu aing nyaho jasa. Kiai nu poe Rebo teh ye nyaho, nyaho jasa. Di dituna nyaho, di ditunya nyaho. Emang nyaho na kieu mah tuh pan urang lembur apa beda ka aing. Ayo malah main ngagogoreng aing kiai ge. Sarua bae lah pengaco teh mah Ki Uci. Di mana? Urang Jati aya. Kiai we pokona mah pendek jelemana. Ya, pengaco teh mah Ki Uci ulah dituturkeun. Ya ayo geura ngacoan sia tah ngacoan aing, deuleukeun tungtungna sia ku aing. Si aing mah lain ngadoakeun deuleukeun tungtungna bae, ngacoan sia tah ngacoan aing. Hah? Awas ya. Lu sok ngomongkeun aing. Sieun sia ka aing nya, aing mah naon. Kos kitu we pokona mah. Aya deui nu ngomong, ngorengkeun. Ki Uci jadi kos kitu jasa. Atuh datang ulah sok dihareup maksudna kiai deuk poe naon bae salah berdasarkeun naon gitu bae sih ulah sok ngomongkeun ditu kan ku gara-gara umatna haju menuturkeun ka dieu nya dan tinggalkeun umat haju ngomongkeun ka aing. Emang teh tolol jasa. Kiai belah mana? Belah kulon teh mah aya. Saha kiai na rada jangkung-jangkung teh mah. Geus nyaho we pokona mah. Kan nyaho ti mana? Umatna bebeja ka aing. Eta mah bener kabeh ge. Ieu mah keur carita supaya yakin kula yakin poe Salasa teh kos kitu ta perjalananna tunggul tanggal 17 geus nganyatakeun Rebo NU kumaha sih. Mantak ti jauh-jauh keneh kula nyaritakeun NU kuari moal beres abu-abu sebab NU kuari dikaluhan ku SBY. NU teh dikaluhan ku SBY. Oe oe cau au cau au. PKB dikaluhan ku SBY, PKB nu kuari teh dikaluhan, nu mantak kula teu bersuara ge dikaluhan. Geus teu kudu datang ka aing sia PKB, aing nyaho jasa geus dikaluhan. Oe oe oe. Ajuban adik loba lah nu dikaluhan. Hendak mun ditanya kiai tahun ieu milih partai mana, nyieun partai sorangan aing. Geus dikaraluhan kabeh atuh kumaha atuh. Masya Allah, ieu negara urang teh kos kieu. Ieu mah keur carita, ieu mah keur carita supaya boga keyakinan. Tah kos kitu tah. Geus ulah carita ilmu kuari mah, carita dongeng-dongeng na kos kitu dongengna. Aju barang tanggal 2 bulan bau temu. Wow. Mantak nu Parbo mah teu bulan. Entah imah teu neuleuh. Tuh dalam entan teu tungkul bae nya mah. Sile. Masya Allah. Aya nu nanya ka kula kiai. Kiai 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 nanya. Hampura cenah kula lebaran Parbo. Ih ulah hampuran ka kula teh urusan kiai jeung Gusti Allah. Lain. Kula barang tanggal kadua neuleuh bulan gede jasa tah mah ukuran tanggal 3. Haju kudu kudu kumaha ye ngabenerkeun kula. Baca bae ku kiai heulanan beusi jadi masalah engke jeung kula mah. Nah, talek bae heula kitabna. Lain beusi kula cenah ieu atuh hartuna engke poe poe lebaran teh salasa puasa keneh pan haram. Atuh teh mah kumaha kiai bae geus kan itu. Teu dijawab ku kula teu. Teu dijawab baca bae kitabna. Baca bae teh mah kitabna. Aya nu kos kitu tah. Kula doraka meureun. Doraka-doraka kiai teh mah geus kan itu. Age ngomong kieu kiai uji teh tetep wajib qadha cenah lantaran lebaran apa Salasa. Datang sia ka aing. Datang sia ka aing ulah sok ditukangeun anjing menggonggong. Naon karena ka dieu Kamilah kabur. Aduh. Geus lah aya masalah ieu keur nyaritakeun keyakinan. Yakin kula poe Salasa di samping itu informasi Yogyakarta, informasi ti Punclot ti luhur malam Minggu poe Senin di dieu endek ngarbokeun ru'yat atau tidak ru'yat. Tah eta teh ulah kos kitu. Mudah-mudahan kaharep negara urang anu kuari keur dikelola ku urang ulah kitu. Ieu teh omongan kula bagian daripada nyentil pemerintah supaya rapih kahareupna. Nu enggeus mah enggeus ulah sok dijadikeun masalah. Kurang ulah ditimbul-timbulkeun deui ieu mah keur carita. Ieu sampaikeun ka presiden nu kahareupna beusi aya kos kieu rapihkeun mantak kunaon hijikeun Muhammadiyah jeung NU di atas meja. Sok umat nu dihandap supaya ulah kalabur, ulah paberencai. Sebab paberencaina umat Amerika seserian, Belanda seserian, kafir seserian. Urang teh embung disengserikeun ku kafir, rapikeun atuh mantak naon pengalaman di zaman Soeharto bagian rukyat mah jages pinter urang teh. Di zaman Bung Karno sabaraha puluh tahun urang jages pinter urusan rukyat mah. Kunaon makin ka dieu makin bodoh atuh heran. Makin canggih makin bodoh. Anu bagus mah di zaman Soeharto ge cokot bae. Nu bagus teh di zaman Bung Karno cokot bae. Walaupun memang nyana dilengser-lengserkeun, nu bagus mah tetep kurang kudu ditiru. Urusan rukyat di zaman Soeharto teu pernah pimplan, di zaman Bung Karno teu pernah pimplan. Mantap jasa begitu maghrib, nah beres. Pan ieu mah nundek lebaran Salasa geus bebelian, haju direbokeun ngalamun. Duit geus beak pake meuli kotok. Ieu tolol jasa ieu mui jeung pamareta goblok. Nu ngagoblok-goblok tah nu lebaran rebo. Nu lebaran Salasa mah jatuh ngagoblok-goblok ke pemerintah. Nu lebaran rebo aing beakeun dana ieu goblok jasa. Ayo sia, nu mantap pemerintah celina peng digoblok-goblok ku masyarakat. Goblok cenah aing geus takbir datang ka jam 10. Aju eureun geus ngariung segala rupa. Isu kudu ngariung depan aing nu dihandap bang geus lain urusan bener jeung teu bener nya nama nyaritakeun urusan ngariung. Masya Allah. Hajupan anu lebaran, lebaran mah henteu jamilu karbo, tapi puasa mah henteu tanggung jawab saja bae teh hayu sia. Lantaran ngembingplankeun pemerintahanana lebaranana mah tetep rebo nyana ngadengungkeunana mah tapi puasa Salasa ge geus henteu puasa. Tungtungna mah lebaran rebo henteu Salasa henteu. Ji henteu kumaha. Nah, ucapan ieu bagian daripada demo pribadi kula. Artinya demo ge lain deuk nanaon, ieu teh bangsa urang, ieu nagara urang, kula boga hak. untuk meluruskan jeung merapihkeun, ulah dijadikeun permasalahan nu geus mah kahareupna perbaiki. Mantak naon Muhammadiyah jeung NU ulah pegede-gede hulu ja eueuh atuh ieu naon kitu ngaranna kopeah nomor 20 eueuh panggede ge 7 8 10 ieu pagede-gede hulu ieu embung ele ieu embung hijikeun urusan ru'yat mah dihandap umat neuleukeun, dihandap umat mempertahankeun. Aya nu percaya ka kiaina, aya nu percaya ka pemerintahna, eueuh nu salah kabeh ge, tapi kan jadi acak-acakan kieu. Nah iyalah setan gara-garana asup ka tubuh NU, asup ka tubuh Muhammadiyah, asup ka tubuh pemerintah, dijadikan adawat wal bagdo lain ku sebab khomri wal maisir baik, tapi terjadilah adawatal bagdo adawah wal bagdo setan ye. Engke mah usir setan teh hijikeun ulah aya jadi kariuhan. Coba saha di luhurna anu bagian daripada badan ru'yat hijikeun ulah gede hulu ka hareupna. Sakitu bae teh mah lain lalagaan ikan masalah teh masalah pertanggungjawaban di hareupeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu sanajan sanajan ieu teh geus katempo jasa ku masyarakat, katempo ieu mah geus permainanana geus teu kudu dicaritakeun-caritakeun ka hareupna bangsa urang, nagara urang, dulur-dulur urang ieu teh kabeh nu dilaluhur wayahna coba berpikir. Mantak kula malaman lebaran didatangan ku camat, datang camat ge lain dek negor kula nya mah dek lebaran ngaju ka polsek kula ngajukeun, Pak, apa salahnya NU dan Muhammadiyah nggak usah dijadikan badan ru'yat, cobalah cari yang di luar organisasi, coba di luar organisasi yang suruh ru'yatnya, coba yang menghitung dan ru'yat di luar organisasi. Wah tuh nggak bisa cek camat ya, oh sarwana berarti sia cakap polisi cakap polsek waktu nggak bisa cek pemerintah memegang siapa, oh berarti atuh teh geus teu bisa. Mantak kudu dihijikeun we Muhammadiyah di bidang ieu bae, di bidang lain-lain mah kajeun. Sakitu tah nya ulah sampaikeun ka ieu ayyuki bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Sakali deui urang ngadua ka Gusti Allah asana meureun di dieu loba ieu jelema teh leuwih ti 1000 mah. Mudah-mudahan kiai jeung kiai sararapuk, ustad jeung ustad sararapuk, santri jeung santri sararapuk, masyarakat jeung pemerintah sararapuk, jeung pemerintah mudah-mudahan kahareupna bisa ngomean ngabeneran urusan ru'yat deh khususna umumna jeung segala rupana, sehingga ulah aya naon-naon urusan peribadahan urang jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala, jeung urang percaya ka pemerintah ulah model kuari geus teu percaya ka pemerintah teh timbulkeun deui kepercayaan, timbulkeun deui, hudangkeun deui kepercayaan, rapihkeun deui jelema-jelema nu tadi diajakan di bidang ru'yat ulah diit ulah diajak tahun hareup mah, ulah diajak tahun hareup mah, neangan jelema-jelema nu anyar deui anu rapih anu ulah kabeungkeut ku urusan naon-naon khusus bae nyana urusanana urusan peribadahan. Amin ya robbal. Lamun disimpulkan kurang kemudian ditungtungan ayat fal antum muntahun di dieu teh maka aya istifham istifham mananya banyak geus caritakeun ngajejeleh urusan khamri jeung maisir kuari aya prak aya pertanyaan pahal antum maka anata antum aranjeun kabeh muntahuna areureun Nekeureun tah moal tina ngalaksanakeun khamri jeung maisir lain kitu. Ieu teh nganyatakeun intahu eureun maneh tidak ngalaksanakeun minuman khamr jeung judi, tapi make bahasana make bahasa ieu make bahasa istifham berarti bilagahna anu luar biasa. Ieu teh istifham tapi bimana amr li amri istiftain. Nah kadituna aya. Jadi ieu teh istifham istifham teh atuh pantolabu malam yahsul waqta tolab nanyakeun ngaranna, tapi di dieu mah ieu amr berarti istifham bimana amr majaz tuh kos kieu ngaranna teh. Indah berarti teh mah sarua jeung kieu anak kurang mama awewe bae nu dibawana teh hiji buukna beureum, kadua kadang-kadang dengkulna jeung pingpingna kadeuleu, hiji waktu bujalna ge kadeuleu. Insyaallah haju pernah kadeuleu deui ku bapana teh nyana teh di bar. Ai bapak ai anak bebeja ka kolotna teh deuk dikawin. Ya Allah, sakolotna. Nyaramna teh kieu kan bahasa kolotna, barang anakna ngomong kan nu jadi bapana bah ulah. Atuh kula teh ieu geus aya maksud kawin geura lamar. Saha? Tuh kabogoh kula nu mana teh eta teh nu pernah diajak ka dieu. Cek bapana. Aing ngalarang langsung henteu, abeh ngeunaheun ieu kaceulina, abeh katarima ceng. Rumah tangga teh pan lain sapoe dua poe saminggu sebulan 2 bulan. Salila hirupan ceng rumah tangga teh. Abah mah atuh ngahayukeun bae sapira, abah mah nganteur jeung ngabiayaan insyaallah ja aceng teh anak abah. Tapi ingat ceng lain jang setahun 2 tahun komo sapoe 2 poe. Ajupan aceng teh beureun mun kawin kadinya boga turunan. Ai kitu kunaon bah? Atuh ja abah mah neangan we hiji tah mah buukna beureum. Nomor kaduana tuurna ge kadeuleuan pingpingna kadeuleu pernah ku aceng dibawa ka dieu pan bujalna ge kadeuleu. Emang kunaon kitu? Atuh abah kabita we. Tolol tah bapana goblok deui ongko. Seruana tah mah. Ya Allah, ya juga teh lain kadinya cak anakna. Lain kitu cak bapana abah mah atuh ja sanajan teu masantren teh osok ngaji mingguan-mingguan ge ai keur aya di ditu ka kiai anu ai minggu atuh pan ka Cilongok. Atuh ayahna be ja santri loba keneh ceng jacak abah mah tipe-tipe awewe nu buukna beureum antingna ge rada gede haju kadeuleuna menorna ge beda tah bujalna kadeuleu auratna kadeuleu pernah ku abah teh kadeuleu nyana teh di pintu bar pernah malah mata di jati teh di nelayan teh abah liwat haju nyana asup ka jero meureun jeung abah henteu abah mah neuleukeun doang. Jadi tadi jore-jore kan ku bapana ngan sistem ngajorekeunna model kos kitu. Tah ieu mah abah mah neuk nanya bae lain nanya eta sia eta neuk diteruskeun bae tah kos kitu tah sareng bahasa ieu tah. Sareng bahasa ieu tah indah jasa tah bahasa teh. Lamun dijabarkeun ku bahasa urang mah Quran mah lamun teu ngaji ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu bade moal bae indah ngahartikeunana. Sarua tah jeung tadi tah. Teh apa neuk diteruskeun bae maksud abahna mah pan ulah. Tetapi pan bahasana atuh terserah sih atau neuk diteruskeun bae. Tah ieu ge kan kieu. Duh, arak teh cek Gusti Allah. Hiji arak teh innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun. Hiji rijas cek Gusti Allah teh najis. Kadua min amali syaiton cek Gusti Allah. Nomor katiluna eta teh nimbulkeun adawah jeung bagdo. Nomor kaopatna jeung selanjutna wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Tak kitu kagorengan-kagorengan teh eta teh tah dina masalah khamri jeung maisir. Nu mantak cek Gusti Allah fahal antum muntahun. Apakah maneh teh deuk eureun apa deuk terus bae? Tah sarua jeung tadi tah. Tuh kan, ai ku ngaji mah kabongkar bae kan ku ngaji mah. Mantak wayahna lah aki-aki ge ngaji deui mondok ka dieu tah. Incu bawah apa ka pondok. Ieu nyaritakeun pahal antum muntahun bae eta pan hese jasa padahal mah ulah mabok atuh sia. Ulah judi atuh sia. Jabarang goreng tah mah atuh cak Gusti Allah. Ngajauhan ka aing, ngajauhan ka salat, risun najis, amali seton, bahkan nimbulkeun kana adawah wal bagdo, menya deuk dilaksanakeun bae ku sia. Eureun sia, tapi make bahasana limit luar biasa. Fahal antum muntahun. Masyaallah. Model tadi bae tah, jabuukna beureum tah mah, antingna ge gede, tuurna ge kadeuleu, bujalna ge kadeuleu, kadang-kadang aya di bar, kadang-kadang aya di nelayan. Terserah sia tah mah deuk diteruskeun apa henteu, ngeunaheun kadengena tapi mentog. Cak anakna teh mah aing sarua jeung diulahkeun sebenarna mah. Je, geulabah lah mikir heula bah. Atuh heuh, mikir heula atuh sia. Tuh kan jadi mikir. Ih, bener oge nya abah. Dipan ka ditu sia bakal boga anak, mun boga anak atuh pan eta turunanana, engke teh saha bapana pan sia, saha indungna pan sinden, pan goreng kadengena. Aing boga incu ti sinden. Oke nya banyak tuh teh mah pahala antum mun tahun atuh sih endek terus-terus dek henteu tuh. Masyaallah Al-Qur'an teh lamun urang ngaji ilmu bilagah nikmatna luar biasa. Ta eta kos kitu bahasa teh ngeunaheun ngeunaheunna mah horeng larangan jerona mah sarua jeung mentak ditafsiran ku Imam Jalaluddin, ku Imam Jalalain, cek Imam Jalalain na ieu ai intahu eureun sia ulah mabok bae. Ieu mah kuari mah bagian daripada ulama. Eureun sia ulah mabok bae jag goreng gorenganna khamri wal maisir teh. Eureun sia judi jag goreng sia maisir teh judi teh. Eureun tina bahasa Gusti Allah fahal antum muntahun dijabarkan melalui ilmu ma'ani jadi majaz lantaran istifham di mana amr geus dijelaskan entau eureun sia mun teu eureun kumaha kadieuna bakalna aya ancamanana wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wahdharu fa in tawallaitum fa'lamu annama ala rasulinal balagul mubin. Masih keneh aya katerusanana ieu ayat teh tapi kadeleuna geus luak lieuk bae. Padahal mah asup ka majlis geus ngahareupan tukang uduk. Wallahu alam.